Udang sare dituluykeun popolah ka dapur teu hilap ngahuapan budak nu arek sakola. Geuninganannya ari ibu-ibu mah hudang peureum teh langsung ka dapur. Tadi dia ge urang terek langsung we ngisikan heueuh da can boga jrod urang teh. Beres ngisikanana urang asupkeun kana biji kom urang colokeun teu hilap urang jetrekeun nya bisi poho teu jetrekeun teh engke teh deungeunna geus asak ari sanguna encan asak. Wah repot da jadi ngadagoan deui meureunnan. Beres nguna tadi ge caina ge geus asak tuluy we urang hudangkeun si teteh jeung si jimat hayo garuga heueuh caina geus asak bisi kaburu tiis deui lantaran ku mama geus ku cai tiisan. Beres ngahudangkeun barudak cai anu sabeulah ge geus ngagolak urang eusian lah termos biasa geuninganan bisi aya nu hayang kopi hayang susu. Dalam geus nyuk cai teh sok uprat-apret kitu ka dieu matak tadi ge dilapan heula beres nyuk cai beres ngelapan oge tadi dieu teh tadi teteh kae teh cenah mama kade baju pramuka cenah kudu disetrika teh mamah teh poho langsung we lantaran tadi ge sanguna geus asak buru-buru urang teh nyetrika baju. Pan kamari teh jadi pake poe Salasa ari poe Kemis cekeng teh poho deui jang poe Kemis jang poe ayeuna teh can disetrika matak buru-buru we teh disetrika beres nyetrikana langsung deui ka dapur da can ngasakan dengan kejrot geuninganan cai kejrotna mah geus asak. Di dieu ge masakna ge nu simpel bae urang tadi teh arek nyieun sop naon cing sop telur tapi di dieu teh make heula naon engkol sayur namanya lantaran budak teh ayeuna mah rada-rada beukieun lamun dikiekeun sayur teh pedah aya teloran meureunnan tadi teh geus ngagolak urang asupkeun we si endogna teh teu hilapnya urang aduk-aduk tadi dieu teh bawang beureum bawang bodasna urang goreng urang abreskeun deui kana sayur teu hilap make ladaku make penyedap make daun saledri maksud teh tadi ge urang teh aya ngagoreng terong nya hareup nyieun terong balado sambal beres dikusrang kasreng da geus asak tuh urang asupkeun ieu teh nya si terongna teh make pete urang teh make orei hejo ngarah aya seungit-seungitan orei hejo geus disamaraan geus sagala rupa pokona mah nya geus ngeunah geus sagala asak ieu teh langsung we urang teh nyokot ngorek ngahuapan budak pan arek sakola lamun teu dihuapan teh sok saeutik daharna teh geuninganan da abong keneh teu dihuapan meureun jadi sakadaek maranehanana we geuning dahar teh. Beres daharna ieu teh langsung we ning tu disaparatu da geus beurang bapana ge pan arek gawe bapana ge geus dahar cuman teh ka video mung ka video sabodo. Di dieu ge urang teh nya geus sasalaman jeung ayang sembeb jeung barudak oge ning tu barudak teh rek bararangkat tu tinggal si nyimun oge ngahuleung nempukeun lanceuk-lanceukna kana motor meunana henteu tadi dieu teh si nyimun teh ngajakan di ka kamar ke heula cekeng teh urang tulakan lapanto. Budak teh ngadak-ngadak ngajakan di ka kamar sakitu karek jam 6:30 ge acan lah kenae mempeng isuk mempeng barudakna ge geus arinit urang gojodkeun deui we ka kamar.